أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما ووهب لي رزقا واسعا، وتوب علينا توبة نسوها، وتوب علينا توبة نسوها. Hirup di dunia ukur ngumbara harta jeng anak, fitnah nu ayah kuatkan iman, tingkatkan takwa, pasti selamat di akhir masa, pasti selamat di akhir masa. Lobakan pisan mi datangna pasti, nyawa dipundut Rabbul Izzati. Mangka dehirup sing ati-ati, mangka dehirup sing ati-ati. Datang na ajal diri sumerah, nyawa jeng jasad tului papisah, anak kula warga karumpul kabeh, tului dibungkus badanku boeh, tului dibungkus badanku boeh. Nungan terjenajah ti harta jeng anak baralik deui, amal mimilu nu jadi saksi, amal mimilu nu jadi saksi. Umur manusia bakal ditanya, kawit lahirna dugi ka mautna, waktu
ngorana waktu sehatna sadaya pisan diparisana sadaya pisan diparisana taya hartina hirup di dunia salami hirup midamel dosa poka diri pasti cilaka nendangan siksa senaraka nendangan siksa senaraka astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah.